sesuai statement Bu Sri itu katanya terakhir sih itu mau ya dulu. Allahumma halin ala nafsi jadi di tengah apa tadi sisi pisan. Oh, iya. Ayo jadi bidat iya. Hah? Nah, warahmatullahi wabarakatuh. Iya, jana dia. Abi jana apa? Jana enak. Besok. Aku sama yang itu ayo. Bukan yang haji itu. Alhamdulillah, ini mampus. Sudah biasa. Jarak makam. Dia bawa. Kalian orang berhenti. Tahun di pedalkan. Dia jarak tehnya. Mungkin benten tadi. Supaya kurang keemut, kurang keemutnya, gening, kurang teger, menang teh, kumaha, tah ayeuna kurang emut, gening, jami mah, setiap nyawaan mah, tadinya ulun nafsin dari kotor maut, tah, iya gening kurang kesami bakal ditumpuk, menduka iraha kumaha ngan disaera tangtosan, dan mudah-mudahan ahli kubur ayeuna meureunnya sadayana di JCT sutama sadayana anu wajib ku urang di Kalimantan. Tah kalayan urang kade amanat ka sadayana. Mana urang kada sumping ka dieu teh supaya urang teh tenang saha wae di dieu teh karun urang teh sanu tarurang ka payun. Orang boga turunan anu jauh di mana-mana tapi oh iya teh turunan saha di dieu ayana tah insyaallah togedna urang meureun sok ngamakan teh ngan kade omat ulah salah kaprah kitu nya anu salah kaprah teh jika makam adon menta jika makam mulai minta teh doakeun tah urang barikak makam bahkan urang begitu teh kade anu salah teh merubang bah dina salatna moal rek nyamung kumaha rek doa kumaha lamun urang tara salat. Salat teh kewajiban urang dina salat teh urang teh sok doakeun inung bapa urang karuhun urang nini aki sebut di dinya merenya sabeus biasa. Nah ieu hadotina anu pertama ka Kang Bunyadi terus geus kitu meureun urang ngadoa teh ieu arwah ahli kubur. Saya ahli kubur mah muslimin muslimat harus mah dicabutkeun ka kaluhun kami urang sadaya. Tah kitu na urang ka dieu teh ka meureun putra-putra di dieu Kota Padang incu-incuna meureun incu Pa Adang aya oge meureun nya Bapak Sukama Ma Icin. Ma Icin.
Tak itu teh mereka hiji kewajiban orang sedayana. Hiji cerina. Assalamualaikum. Salam. Budak anu sarawe. Incuna anu sarawe. Insya Allah bakal ngocor. Eta doa na. Ada mau ayam? Sorangan, kamu mau senang. Di harap terus. Si Apan paling aja. Cewa paling si Apan. Asal mereka ya. Kata ramen. Omat titi. Ngeri panasnya anjir. Panasnya ngajelat tawat. Kamu belum tahu ya. Ini diginiin ke tembok. Terus. Jangan ke pipi, ke sini. Panas. Kena karpet. Di mana, Cok? Kena karpet. Tawat, jelat tawat. Bawa ah. Mama gosok dia. Ya. Karena kain. Dia tadi dia ya teh majidnya. Oh, indungna yeuh. Itu bayang harita Allah yeuh. Lelo. Ya bapak, ya mak. Ini mak ya aki ya nini. Ah, gitu. Itu buyut ieu bao. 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 Ya mak. Bao. Jadi jangan waring. Tumang edeng na bisa neangan. Siapa rek balik? Ayo, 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 ikut dia, ayo, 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 ayo,